Bangga para wargi, dongeng urang teras gendei carios nyambung anu judulna nyaeta si jago rangket karangan Mang Otang dina bagian ka 18 mangga urang hanca sadinten etang-etang hiburan bae carios nyambung judulna si jago rangket kocapkeun dina poe isukna bring we mama guru teh angkat trek ngajungjung ka jampang tengah nyaeta bade ngabujeng nini jampang kalawan digiring ku opat jajaka nukir marejehna balakasan teng kere memejehna buka tulang buka daging kere memejehna tali kuripat kere memejehna bargas atu ari diajakan nganyang kini jampang menghari kutnaka tapi kutu badrun ma alias si dempe lantaran cimiramo padengkep jeng jariji maneh nama tiroba pikiran naon-naon mencrik we lumpang tipandiri pisang pang payuna mama guru ditema kukan samsu teras den yaya ngareneng jeng aceng bubun ret atukan samsu ngareret kaki badrun baringa geroan run tadi atu ya didi ayo bareng didi gera ya ngeresep lumpang na ya kene kuriman didi we lah di kukang walon badrun bari sesirian dari selebrang-selebrang meluwekar kien hasil paroko daun kawin dari tate para mitra sadaya tinaliang irung anu ari itu kacatur kuni jalana ayah paribasa awal kudurung basan jauh kudurung cun harita kirawanci merena jamna piuhnya mertawa kuna asar kakara anong kami kudu ras pirna diuluk salam harita ge para mitra kumucapkun assalamualaikum hijro ayanu na jawabku waalaikumsalam siga namah nini jampang dasara alergi sekolah harita nini jampang menuka panto guha dari nimari keluar eluh eluh kering tetamu jarauh bangga nuka rasep lain nih kadiyo sok labat eluh menikara rasep menikah jarang untuk gini ayo namanya menyaruh ke diamparan dina amparan ayah diluhur bangku kurung adi sasalaman hula jemini jantan dari tumar menghambok beramang kali murang kali saraya ya dina sawaku ya mah alhamdulillah bayi hari awam masyarakat keturang gimana sehingga kurang naik kalau sudah kekulahin sudah kurahi ngapai kinunikikan samsu menginginkan jantan kuwe kamisar uti oge ka ani himbun oge ka terus para mitra kami ita dituturkan nomor dua nyata dan yaya ngawitan kami jampang kului sarwa jigatan nomor katilu para mitra sadaya ratu hari kate nya anu menyungan teh kaya sanes nyata aku sa anu sabut aceng bulun kaya itu gaya kumpung nama para wargi anu menyunan teh nyata anu katelah ras kibadrun alias nyata anjena kabagian tanpa dunia menyunan teh kului menyunan kami jantan dikulikun kami sejen sejena merupin amusnya rengsek kina menyunan pirnya dicalik kitu dengan opatan jajak murid-murid pirnya untung baru dak mini jantan hari demen pisan hari demen kekudu diparentah dari kunini jantan sar uti diwat mahir cahaya kerungu nyuguhan kasemah muanyar datang kok ini jantan kumanya lain rayi wayah nawenya yuh wangi yuh maulah buru-buru balik pangkeran mok moga yuh kok kami dengan mula batu hati yuh kejemah kami dengan namun diceritakan ayunahnya hari pun baru dah isi baru dah kayaknya maksudnya baru dah kan si ayo boh baru dah di emak boh baru dah di anjun oh ya tidak mau naon aku matak centen ewan kanan mana teh aku maha kami lagi atau aku maha oke weh ayo baru dah bisa naon teh bisa ngara ropi kurang sinarulin baru dak mah kawalungan sinalala jodoh ngalalau
para urang jongjon dina masing-masing neangan piakaleun keur kasalametan urang sarerea pangpangama diri sampean. Aduh, atuh mok. Geus puguh abdi teh, balantir ngadi. Barang cai parantos ngagolak sarta dicicipin kana poci. Terus saruti mawa lumur genep. Sok dicician lumur teh pucin teh haneut ari wajib cau amon mah dina piring bae. Terus disimpen payunun tatamu. Lumur nage disimpenan payunun masing-masing tatamu. Sok atuh jampang nyuara ngalaeut galeut ka tatamu-tatamu teh. Sina buru-buru ngaropi sanggeus jajakan opatan marinun jeung ngaropi cai jeung wajib. Pirengadi nikah arulin hula kabarida. Kalayan diantir ku para mojang murid-murid ini jampang. Lantaran dikunonun lembur ini jampang ayah nukir ngabedahkin kokombongan. Nyeta nganon teh nukir ngabedahkin kokombongan teh. Sakalian cenakan itu akan meli nya minta ngagantian nya meli lauknya. Bejakeun we cenah atuh harita ge piwarangan ini jampang kitu cik ini jampang tah kitu nya barudak yeuh saruti bejakeun cek nih kitu nya ka Pak Haji ka Pak Hatoji piwarangan ini kitu keun bae lauk naon we samulangna we tah saruti duitna tah mun kitu kasep karamengan ka sisi walungan ciletuh kitu bari ewe hitung-hitung eta ngabuburit. Aku barudak nukiluan kacida arah tohunan asa mobok mangih gorowong para mitra sadaya nungarek sadas mangih emas ayah jalan komo mengikas ikirin agus dicita-cita tianggal agus dicita-cita tiditumul kari-kari dan gurung laku dicita arulin babarna atuh pukuwe kacida bunga. Harita para mitra sadaya samsu ngegerengan gerohate. Aduh, bener-bener ini jombang tewas pada kitu cek gereng peting hati kan samsu. Bereng barudak nutujuhan arinit ningalkun guha pamatuhan. Kawantu jalan ngan satapak nunikina manupang hulana lumpang ngetesar uti. Dituturkun kusiti hinun teras kunyitu. Nema kabarudak lalaki menitikan samsu terus aceng bumbu. Dikuturkan tidak biaya sakrisi penutup kibadu. Karangis mengkola kajalan renaan masing-masing nyangan pasangan. Mereka insar uti merenungjungkan samsu. Hari dan biaya jenyi ita sedengkun aceng bumbu ngareneng nate jeng siku hindu. Mimitina masih dituturkan bila-lila jadi paanggang ayah kanal lima meternya. Malum atuh adat barudak ngora ayeuna teh. Ya tuh para mitra gitu apal. Aduh ampun deh. Eta barudak ayeuna tahun 1825 atas kitu. Aduh ampun. Aduh. Harita ge walanter geuning para mojang eta we mimitina ngadongeng bari leumpang teh hisar. Samsu ti akang. Hidung bulan teh di kampung naon sareng desa naon ya di walon tukang samsu ya kena di kampung Mandalawangi desa Pakenying kecamatan Bumbulan malah sekang samsu bari seri koneng maksudnya gitu nukami abdi kaparangkeun hoyong amengan kalembur akang cek misar uti lah tadi aduh lembur akang mah lala konti teh ada sopo-sopo ting. Caturkeun Aceng Bubun nuju leumpang ngarendeng jeung Siti Hindun. Aceng Bubun pok naros. Bubun kukukuang rama, harus mama ajengan. Terus kewa haji setelah nama nang kitu kan. Eta bae, rada benten ari putra ajengan mah meni antieun kira pokok namanya kitu. Mohon, lah pokok nama nyaki gedewe. Agama seres anak ajengan. Gua tuh bagi kita menyai putra ajengan teh. Nyata tingali dah gening. Jadi gelis telunguh timpuh amis mudi sermeni akuan. Atuh para mitra nyisti siti hinun dipuji kitu teh jeletot we nyiwit ka Aceng Bubun. Gurubug Aceng Bubun rewasin mehweti jengkang
lamun tu ditewak ma para mitra, lengina cenah ada aceng bubun rek di jengkal. Ngasohela para wargi sadaya, ngasohela ngasoh. Seserian aceng bubun ngomong, aduh, ngomongnya akang terus ditulungan, dipanglewakin panangan, namun kekebujeng ditewak, wah, pasti akang tigubrak cek ceng bubun untung weh, pokoknya mau kuning kebujeng ditewak, ngomongnya cek ceng bubun nabari seserian nyitisi nyisiti hinun pokne malan kawarisannya tidak kan Ari Den Yaya lempang natului ngarendeng jeng Nyita pok Nyita mimikina Ngaden di mama guru Pirngadi teh diajar ilmu naon deui salian diajar ilmu pencaksilat bela diri teh pok Den Yaya ngajawab ari pengajaran seueur neng eta geura diajar ilmu ngahampang tinraga sangkan tiasa ngajleng kana tatangkalan katana tinggal celeng kana suhunan supados kenteng bumi ulah dugi kapetus tara eta ilmu kasebatna sirna bobot alias sampang raga aya deui ilmu tarik lumpat sareng ngalengkah rada panjang seolah-olah nu tiasa ngapung ajian disebatna kidang kancana mun nyaeta lah sesah tirakatna gura kurang kedah mati geni lamina tujuh dinten tujuh wengi kekitu kedah ngeun di jero laut enteng eta mah lamun ngasadinten sawengi lambung-lambung abot jeung tiris sareng badan urang asa dikieu dicangcang ku tali sangkan di mana aya lamak agung teu tiasa kacara ka tengah laut kitu neng ari kedah disaurkeun mah ceuk Den Yaya. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Namun kacida untungna nya Kang upami pareng salira tiasa tirakat nama pasti bakal kakaekan ku ilmu-ilmu nu disaurkeun mete nyitita mairan ya mudah-mudahan weneng sing kahontal eta ilmu-ilmu teh Ari Ki Badrun saliwatan mamatak pikawatireun lantaran teu boga pasangan da eta pamikirna aing ngarumasakeun maneh we narimakeun jelema weh kegableg. Boga inung bapak miskin, gampang jaga disebat ae lah. Tak milih awe kumaha geulak mah bisa. Sabga duit we. Komo jadi jelema budak beunghar mah. Wah, moal susah nyaan awe. Kalawan teu karasa ieu barudak teh nu tujuhan teh lalintangna geus nepi ka nyaeta para mitra sadaya di tempat kokomongan teh nu pahatoji. Nu aya di eta walungan Ciletu. Kasampak teh minangka babalongan geus nyampak saat tinggal anak-anakna pahatoji keur newakan lauk-lauk nu masih patinggaritek dina leutak lolobana lele parai hurang aya ge beluk meni patinggal leor barang barudak nu tujuan geus anyong ka dina saruti terus nyampurkeun ka pahatoji bari sasaura. Nu maksudna meser lauk naon bae cenah pedah dipiwarang ku Nini Jampang.
Si Horeng pahatoji nuju anom ke kantos guguru kan ini jampang. Engan yangan panihir anu liat pisan. Ras pahatoji nihir lauk cenah para mitra sadaya. Malah aya lauk emas anu gelede dua siki. Gedena satampah-satampah leungeun kolot. Lele aya kana 10 siki. Ari minangkana lauk jaer aya kana 20 siki. Ras ditiiran para mitra sadaya. Kiran lauk dipasihkeun ka kupakap kupahatoji bari nyarios dia. Neng, saurkeun ka nini gurunya. Hartos mah ditampi kitu ku Pawoji teh. Edang-edang tage buruhan baru dak we. Ongkos menet ngadamel galengan subaroh cai teu ngocor kana bengkongan. Omah teh saurkeun nya ulah dugi ka hilapnya. Saur pahatoji bari masihkeun kiran lauk kaneng sarupi. Mang, turunuhun atunya, Mang. Sareng abdi bade permios. Bari sok artos dilembetkeun ku Sarupi kana sakuna acuk paratan. Turunuhun atu, Neng. Haturunuhunnya. Oma saurkeun ka dina gurunya. Mangga, Mang, mangga. Kalawi Sarupi bari ini. Rek balik deui ka guha. Tempat ini jampang. Bring sararea baralik saasana tadi. Pahili pasangan atuh katuna heula lalampahan barudak nekas nilaute anu mawa lauk teh para mitra sadaya dijinjing dipisah-pisahkeun lauk mas atuh kon kitu deui lele kon kitu deui para mitra lauk jaya dipisah-pisahkeun hari kage mengajarin jing mahalak dijinjing sedengkeun budak awal makaripat we harita oge. Ayeuna urang caritakeun anu ditinggalkeun di guha nyaeta nini jampang jeung pirna di pirna yakin samara pirna yakin babalang jempang pirna yakin obrolan nyaeta urang deui kami pirna di datang kami minta pitulungna kami nini jampang sangkan ancaman-ancaman ti musuh bisa cenah nyaeta di akalan cek paribasana atuh loba pandekingan sanajan barudak awewe nu tiduan ge cenah baris bumela kapirna ngaso heula paragi ngaso ngaso heula ngaso sibuk marasa musa urang nyanyu musa urang nyayur
Ari Saruti ke bagian ngegoreng lauk. Sabot lauk keur digoreng meni seungit angin-anginan. Meureunnya, lamun teh mah aya tatangga, moal burung kabitaeun ku seungit ngegoreng lauk. Sapuguh lauk meni giringi loba gaji. Atuh saberes masak terus ngampar samak dina bale-bale. Keras masang-masang piring alas lumur-lumur jeung semut. Cai atah kursi banyu samel melilendo. Lalabna teu tinggalin ayat terong cenah paramitra jeung buah lunca. Meunang ngalati kebon kabeneran salada. Waktu tadi ini teh cenah meuli lauk teh kabeneran mampir. Di kebon salada manehna ge nukeuran salada. Harita ge paramitra atuh. Sareng sena goreng lauk diwadahan kana piring puluya diriungkeun payungeun para tatamu. Oge nini jampang. Saruti ngalaskeun sanu keur saurang-saurangna nu parantos narima. Tuluy alas-alas pada nariku para jajaka jeung para moja. Nini jampang merekoman. Sok atuh rayi gerah kadinya. Sok kadinya gerah seng kadinya. Sok taruang sing raraos. Ah muka rasep sok kadinya gerah bismillah kadinya. Kelami kirengadi. Harita teh para mitra ngocokan panang, ngocokin pananganan. Kana wadah para misi banyo teh barisa saura. Sok barudak gera bismillah tadinya. Walon barudak para mitra atuh. Meni asa bunga, hekir maengkir, manehna teh lapar. Manehna para mitra narik alasna masing-masing. Geus kitu manehanana nyokot atuh lauk anu aya dina eta piring teh. Pang-pang namah nyokot lauk lele. Maklum, ai cenah para wargi di ujung genteng mah. Arang langka aya lauk kitu teh. Kalobana di ujung genteng mah lauk-lauk. Tak kakaraun ayeuna mangihan lauk anu disorokan atawa tibalong. Ambarudak mimiti ngepeulkeun deui. Sangu bari nyewolkeun ramona kana piring alas. Am dihuamkeun para mitra. Nya andim. Geus am kana atuhah sangu geus dihuapkeun dituturkeun. Lauk sajewol sajewol coal deui. Kepulan langung cocolkeun kana coet samel. Terwak kana bonteng terus dibulahkeun. Pek dipake nyocol di samel am dihuapkeun. Jeung kepulan sangu. Perudui perudui matana meni rada molotot. Lantaran samel teh para mitra. Rada oge cenah matil rada gengegel. Maklumna cukup lada. Geus kitu atuh para mitra suruput minum. Dari cekleuk teh kabuhulan. Ngapa gawean saha cenah. Si horeng Ki Badrun da manehna mah resep keureuy resep banyol. Ari dina riungan mah atuh sararea ayeuna jadi sariri. Sararea ge komo ka nini jampang lumujengna para mitra harita teh nepi ka akeuy-akeuyan dina pisan. Tungtungna ceklek de nini jampang ge kabuhulan. Para mitra engal ku Saruti di pasihan cai. Nini ngaleueut nini guru yeuh ngarah damang deui. Regot-regot nini jampang ngaleueut. Sarta atuh kabuhulanana ayeuna mah damang sabiasa deui. Ari taruan mah terus bae dugi ka wargeunana. Atuh Saruti sareng rerencanganna bale beres sabada rengseh nu taruan. Sor Siti Hindun ngasongkeun cau ambon sapiring kangge didilasna. Ieu para nonoman meni gugap kana cau bari tuluy dipitasku. Teras dipesek am dituang bari digaya. Napuguh cau ambon asak tangga. Para mitra sadaya. Nya seungit, nya amit. Ari barudak awewe mah sanggeus beberes teh teras wae kacarai. Kapancuran bade kukumah piring nu kaloto. Da eta enjing bisi teu kamuru jarajap. Margi pirngadi sareng para jajaka bade marulis dina dinten. Untung peuting harita caan bulan meni ngempray. Dir ibarat hiburan bae carang bulan 14 ceuk paribasana. Keureun memejehna bulan purnama ceuk nu bohong teh majiga tiduran. Keur waktu pupungah Siti Hindu naros. Cucu, nah urang enjing teh kedah jajak kitu sabaraha. Buka,
kemana ini guru we atuh urangnya? Walon saruti dari Sesilia. Malahan mah kerewe ngedarongingkin sakur lampah-lampah. Ya aku cina tiap-tiap anu ngobrol teh. Ngasoh lah para warga sana. Ngasoh lah ngasoh. Mitra Saruti nyarita, ah cece mah doanya lamunna eta nyitita kajodohkeun ka Deng Yaya budakna kasep sarta lungguh hari ramana wartosna camat Pangsiun saur Kang Samsu mah terus kitu amunten atuh ceuk ayeuh para mitra ceuk nyita bari seuri para mitra geus kitu atuh harita ge Saruti nyarita deui. Kalamuna Siti Hindun bilang kepisan kita jodohin kaceng bubun teh misa dirama sanyei pokona masa bodoh sapi hanian sarang sipe pada-pada putra ajengan dua nama oge Hindun buru-buru ngalikin omongnya kayaknya cece upami kita jodohin kakang Samsu pantas pisan lantaran itu iya jago silat dua nama ge Kang Samsu jago tibung bulan, Uci jago tisancang, karena pokoknya mah terjago tisagaran pentea, mohon malah dua lah. Cek hari tate para wargi kita jengga cek Siti Hindun, Naruji Kasar Uti. Cepat kesimpulan ini cepat bonus. Atu guys itu mah jarempe para mitra berundak teh keayaan meromongin. Jun terus webarali kaguha tempat tangan rekanannya. Irnadi menang 2.20 yang nak dimilih jampang. Maklum loba pisan rindu-rindu pinana. Neta ngatur-ngatur penjagaan roh timini jampang. Dasana jantilu anak ngeridna kabel oge barisnya bebela. Sejak rek ngancurkan pasukan karaman buaya lata. Nasek beberapa mitra rupina dugi kadie bae heula carios nyambung anu judulna para wargi sadaya nyaeta judulna para wargi si jago rangket karangan Mang Otang dina bagian ka dina bagian kasabarannya dina bagian ka 18 udah kiran-kiran bang hapunten dina kakirangan sareng kalepatan satu mere tegak simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae kasalana mangga terima kasih.